Nah, malahanan bisa jeung macara, malahanan dipidatokeun ka batur. Tah daun Rasul lamun umat kami apalun makana kaunggulan Ramadan, latamannau antakuna sanatu kuluha Ramadan. Tangtu umat kami ngaharepkeun dina sataun teh, hah eueuh Rajab, eueuh Muharram, eueuh Safar, Gusti jadikeun Ramadan di kabeh. Ngarah abdi puasa, ngarah abdi tarawih. Cing, urang ngaroskeun ka urang. Mending Ramadan yang haji seumur umur, mending sebulan dina sataun. Mau bisa nawar mah yang tilu poe. Tuh. Naon sababna teh? Padahal cing jungjunan lauta lamu umat. Tanyakeun ka ca urang mineng ngadenge katerangan. Abdi bisa maca katerangan tah Qur'ana tah hadisna kaunggulan Ramadan. Tapi nepi ka dagat ayeuna agak-agak rek hayang Ramadan saumur umur teh. Mabhum mukhalafahna. Jadi jelema lamun dina atina ngaharepkeun dina sataun teh hayang jadi Ramadan kabeh, berarti eta jelema geus apaleun kana kaagungan Ramadan. Sabalikna di mana jelema gila Gusti aing geus Ramadan saumur umur, berarti eta jelema can apaleun kana kaagungan Ramadan. Sedangkan jeung urang da apal kaagungan Ramadan. Tah ieu dalilna, ieu kateranganna, iman abdi kana eta katerangan. Jika kitu kaagungan Ramadan. Bina pecah yang Ramadan saum tah begitu teh dihukuman can apa? Jadi kumaha atuh nu disebutkeun apa teh kitu? Padahal eta dalilna apa? Katalar kaharti ku urang, diimankeun ku urang, diaji ku urang. Tapi nah atuh hayang Ramadan saum bro, berarti urang teh can apa? Padahal geus apa? Ceuk urang atuh sate. Tah uih dikeun ti payu, jadi tingkatan-tingkatan ilmu teh kitu. Mata singkat nak daun perasaan, iman jeung perasaan ganjar. Iman jeung perasaan ganjar. Alhasil daun ulama di mana jelema getol ibadah, tah iman teh ganjar jeung iman urang. Di mana urang kedua, di mana urang jelema akhlakna alus, ai urang kote katerangan pada apa, tah iman teh ganjar jeung urang itu ningkah. Itu nika mata kening ayah bab yakin teh ilmu yakin ainul yakin hakul yakin teh gitu dan puncaknya madau kerasa apa kabeh ge cenah di mana geus asup ka kubur Abu Jahal ge da iman Qarun iman kayak begitu Abu Jahal iman Fir'aun kabeh jalma nu ayeuna keur di alam dunya kafir teh geus maot iman kabeh ge tapi nabi ti Abah Haji Dayat Abah Haji ti apa asuhna teh. Jadi kabeh ge keman kafir ayeuna teh bakal iman. Atuh anak itu mah meureun bakal ngarasep ka surga dibagi dua cenah teh. Iman teh aya nu makbul ditarima, aya nu mardud ditolak. Mana anu makbul diterima teh anu keur hirupna iman. Surga can ningali, neraka can ningali, getol tahajud anger we teuing usaha marugi jeung rugi. Getol puasa Senin Kemis, anger we awak mah diriwit. Duha teu ditinggalkeun, nyawa mah anger kuburi. Mana ladang ibadah? Mana aya naraskeun? Aya ladang ngaji dina Senenan mana? Mana? Ladang ka imah ka balon pamajikan teu dibawa mah kawek-wek nya. Mana? Yang teh atuh dah kitu. Engke lamun sempurna teu boga iman keur naon salat? Keur naon tah? Darajat paningali datang tah nu ditarima mah anu keur hirupna iman ari eta cenah anu ayeuna rajeun iman teh geus maot tah rajeun iman geus maot cek bahasa polos mah kadodora ngaran teh kitu tah kabeh ge ujeung-ujeung ayeuna geus asup ka kubur kerasa sering ngadawuhkeun Fir'aun anu katilu tea, Ramses tea, anu bentrok sareng Nabi Musa tea, anu anak robokumul ala, Nabi Kasaki, maklum atuh seorang pejabat tertinggi atuh raja, maklum atuh benghar, sahanu wanenodel, gagahna luar biasa, bisa ngalukeun 40 tukang sihir, diajak teh iman, naon sih anak Musa begitu, anak robokumul ala, begitu ngejar makan harita ke laut merah. Dikerem ku Allah Ta'ala di laut merah. Kumata roh nangis kokorlokan dina hulkum dina tikoro. Fir'aun memeh paeh iman. Can paeh nah. Dari paeh nangis lepas roh dina jasad. Tak.
Tan paes, tan les wak besi kene dina tikoro kata roh Fir'aun. Kumajib Fir'aun harita amantu kama amanat bihi banu Israel. Gusti abdi teh iman ka Gusti teh cara urang-urang banu Israel. Jal anak itu meureun Fir'aun iman maotna mawa iman. Nah, dawuhan para ulama kadong dora da imana Fir'aun roh geus tepi kana tikoro. Tadi mana roh geus tepi kana tikoro geuning dipayun ku karasaan tutup lawang tomat teh dua. Aya nu sifatna lokal individu pribadi, aya nu sifatna universal menyeluruh. Anu menyeluruh mah nyaeta di mana para buhek digeul ti kuron teh. Aya nu sifatna pribadi mah tadi mana roh urang geus tepi kana tikoro. Di mana orang-orang mesti pikir nanti korok, cerit ketih berlihat, ongeng-ongengan tutup lawang sebotakan. Nah, oleh sababnya, namanya gini dibahasakan. Di mana roh mesti pikir nanti korok, tak Allah Ta'ala temi warang malaikat senang ngebeberkan jam-jam. Di mana anu keresakara tegite bibang jauh, pihak liur surga, bisa lepetun, maka jam-jam malaikat kebulahkan tubuh dibeberkan. Didinya diputer video sawarga. Matak mesti nyeri ge kaluar na roh tina jasad sakara teh anger we nyeri-nyeri kabita ku sawarga si nyeri eta ka bohongkeun. Nepi ka geuning aya ulama teu payun pantos dibahas keresaan aya ulama hayang neangan dalil, hayang neangan syahid, hayang neangan katerangan ayat Quran bahwa ayat katerangan geuningan dina hari suka dina naon jalma anu saleh mah kaluar na roh tina jasad teh saking ku teu karasa cara nyabut buuk tina adonan balabala teu kebo. Teu teh eta ulama neangan dalil 6000 600 60 genep ayat Al-Qur'an teu kapangi. Kumaha tuh? Ah, bong ulama waliullah. Gokeh tepat sareng Rasul. Dawuh Rasul teangan dina surat Yusuf teh kitu. Begitu di Korat dina surat Yusuf nya eta lalakon Nabi Yusuf waktos dikaluarkeun ti kamar tea ieu garwa pejabat keur ngeureutan buah saking mukasep Nabi Yusuf dadalewakan dengan kakeureut pirang teu nyeri ngan nyerina kakeureut deungeun kapopohokeun ku ningal kasepna Nabi Yusuf. Tah jelema begitu rohna keur kaluar melalui perjalanan sakarat disebutna tea uweureu tea. Andai kata nyeri terlilingkan eta nyeri naku Allah Ta'ala teh ngaku sabab ninggalina itu atau dasa warga si nyeri eta kapohokeun. Jalme pengertian dilengitkan nyeri sakara teh aya nu leuweuh nyerina teh aya anu teu karasa padahal aya. Nah oleh sababna sabab ditinggalikeun ka sawarga. Karek barudak disawer ge geuning dina jurit nya. Harkat 5000 perak nepi ka sanajan pian anu 10000 pekateul bae. Padahal ku logika ieu 10000 atuh kebatepu. Kalau mau lamun kitu mah Soekarno Hatta dari kitu-kituna. Kapret 200000 soek teu lebar eta kur 100000. Nah tah kalibu ningalina. Tah dina kaayaan roh geus nepi kana tikoro jalma nu pibak jaweun mah malaikat teh beber kejang-jang nu katul di dinya diputer video sawarga. Hayang gerak kaluar we kitu. Hayang gerak kaluar. Tapi sabarita na udzubillah lamun jalma keresakara teh picirakeun. Maka malaikat jang-jang nu kencang ngabeberkeun di dinya diputer ku video neraka. Ujang-ujang karasa nyeri sakara teh andai kata teu nyeri ge teu suri teu kudu kaluar atuh. Nah sabda itu neraka. Jiga kitu. Tah di dinya darajat kualitas keimanan teh gitu. Kembali di kanu tadi, jauh yang disebutkan takwa teh ayah lahiriah tak tinggali kadengi soleh nasun ayah numpari power man teka tinggali nyata cakap tahu teh. Tak Allah nyumputkan ngarahasia kenwali di masyarakat. Nawan gimana ngarah orang ngaji nih kecil mata kecil ngaji nih guys bogus saluran mah misi sahan abdul gay. Mesti bisa buat itu dianggap jangkang jauh kurang. Buat itu dianggap bebannya kurang. Sering gening kerasa abu yang ada wakil. Kon yujadu bin nahri malah yujadu bil pahrik.